Woi sia, lo bawa sia subscribe Angkamsa channel atau subscribe. Ya gede gue yang yo. Iya, di ngenekin. Ya, saya nganggur tuh. Nganggur. Sedang nganggur. Aku sakam goblok duit ya. Nganggur aja. Remeh kan aja. Mana duit tasnya? Kudu bangun maksudnya. Ayo mobil segala di mana meureun sia? Duit di mana meureun? Remeh kan aja duit yang loba. Pengangguran geus ya. Bacot atuh yang ngepet naon cuy sia babina. Menang mepet. Ngepet. Mepet. Ngepet. Oh. Ya, pegatis na lain. Pakai pernah namanya. Udah, terjadi beli mobil ya masa kamu sendal sia. Aduh. Jadilah jadi gimana? Sia mepet sia. Oh, ngepet. Ai, duit di mana sih ya? Mepet tadi poin. Sama. Ai, sia parah sih mepet sia. Dosa sia. Ya sama urusan belakangan. Cak saha sih ya? Cak aing lah. Ya yang nyele duit sia aing. Ah, cuy. Eta duit lalagaan dik. Ah, cuy neng mah sehat. Atuh mendingan duit asli geus ngetakeun buuk sia kana rurus. Duit awas ya. Aing meulikeun tuh. Ya lupa lah. Hah? Beli naon? Ada mobil. Oh, wah. Oh, jangan yang doang gimana? Bagus ya duit lalagaan ge. Alangan jalan aing bae sia. Wah, sia euy, alangan aing bae. Oh, sia, batur saya tabrak-tabrak bae. Alat saya nih, tik. Itu otak, ya salah. Anda sih otak ya, kan sih otak lah. Punya aku. Musisi akan apa ya? Kali dia lah. Iya, digenekin. Yo, ni-ha. Hoi. Hah? Ya, ho. Yo, ni-ha. Awas. Iku kecil. Aing. Siapa nabrak aing? Sengaja tuh di tengah jalan. Buatan aing ini gitu ge. Kalau aing preman di dieu. Udah amat tuh. Bedana udah lempet nih. Bukan ayo. Oh, gua nih. Ayo, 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 gua nih. Angkat deh. Angkat deh. Buka beri, buka. Hirup di tinggi batak. Emang mau pegawaian gitu. Naon kabeh PHK gitu. Parahnya ya. Kacau. Buat oh yang sekali sih anu dieuringkeun ge. Temenang gaji. Temenang gaji, temenang pesangon. Kudu demo bener emang. Ajur emang ya emang ajur. Woi, Tembila. Oi. Asia. Mana? Kade kade kade. Ah. Mana ban pendek kan? Ban pendek kan ya. Aja mana ya yang ngasuk nak? Macam mana? Macam macam mana? Jauh ya. Ini ya di mut astagfirullahaladzim. Mulut kadal. Ada ini dia. Duk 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 kapsia dia. Aku sasia. Bener Tes yang mana ini dia? Aku sia manusia. Tangguhan. Oh. Pasti asa yang kasih. Oh, iya, ban beledekan mah ya. Diuk kata buka bolte. Boga lah. Ta ta batu ta. Diuk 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 diuk. Ih, jedog. Tas di mana sia? Tas macul lain. Macul lah. Macul lah sia. Ya, apa buan aing kan. Saya mancing langka ya, sekian ya. Yang tadi. Hah? Tadi. Ya, sia, kos kos kotok ya, nanti lupa mau duit. Beret. Oh, ya beret bukan ini. Sora dana ini karuang. Dah. Naon ditolak gaji. Balik sih itu. Naon percaya? Ini kayak duit nih. Lu tahu nanya. Duit asli lah, oh gitu. Cerita sama. Coba ditolak. Mau bawa duit tapi temen rokok. Oh, iya rokok nama boleh ya. Naon? Malah gitu. Oh, iya. Beli naon sih ya? Beli mobil tah, kos saya beli mobil. Tah borok bonding we tah. Borok bonding. Nah, apa? Jadi deh ya. Masa diborok bonding mah bau. Terus naon sih bunga? Macam maung. Iya. Ya, ya. Ya, enak sih ya. Naon ya? Kalung. Kalung naon? Kalung emas lah. Emas tekan. Atuh ieu mah kaleng kowan. Benar sih ya. Iya, nama lah rokap buka duit. Ulin kos kotok. Nengah teh cokot deui. Picin, picin, picin baju. Bisa percaya aja. Apa logonya? Ya tuh. Eh, salaman harus ya. Ah, salam. Aduh, salam magang di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia dibalik. Sorry nih sia. Now. Angkat atuh, Mang. Eh, cuing mah. Hirup mah kitu jeung kitu bedoan nih, gila aing. Makan wah. Nu hiji buka kos rang tawon, nu hiji buka kos oter. Oter. Nya di sini ya. Ulin mah mau dipalsu bego. Kongkorong be, segede gorong-gorong eh. Palsu saja. Kaleng kongkoan ge. Kongkorong. Ternyata mah emas baru data. Ya, nama teu ceuk lah. Preman saya aja. Preman saya dengar lagi. Di dasar. Jadi buat wek-weknya. Oh. Gerinya marak duit doang. Oh. Aja beli rokok, ya rokok pendek nih sial bang. Untung. Oh, untung. Lanjut deh lumpang ya. Oh. Ya. Ah, sial ya. Bedaan rusak di belum. Sia rokok jablok. Di bank mau duit seminggu sekali gitu. Jembrasin, jembrasin. Ya, mana genep yuk lah. Maghrib. Keluar. Baik mandi. Mandi, sholat. Tes. Oh, nah, or bae. Heula. Sia dang bae. Goblok. Heula. Enggak tuh, lah enak aja. Sini di bae. Nek di bae mah heula lah. Aduh, datang oke. Diuk di dia. Ke kemari bos aing beli mobil di talagaan aing mah. Kacau. Di aing sor dari luan edan aing mah. Tapi mananya jero mananya? Siaran bae kitu nya. Siaran bae lah. Makin banyak orang miring, ngurusin hidup orang lain mulu, mungkin hidupnya kagak penting. Jadi banget yang ngomongin, tapi gue jadi trending, gue nggak jadi. Aduh, aing hirup kieu-kieu wae. Nyanyi-nyanyi gue. Coba cara budak. Cara budak turun. Udah beneran udah diubah, yang beli mobil, yang beli naon gitu. Tuh, pagar segala. Jadi lu pengen gerak batu, beli mobil, beli motor, nyeun imah gitu. Wah, iya. Tik. Kumaha kabarna, Tik? Sehat. Kunaon kaluna galau amat atuh. Tuh hidup kieu-kieu bae lah. Atuh rupa kos aing gitu. Kumaha? Sore-sore olahraga, nyangan kesang. Sama sosorean galau we galau. Aya naon sih Mang, aya naon? Aya naon sih, masalah pribadi aing eta Mang. Iya, itu masalah pribadi ge kudu diselesaikeun atuh loba amat sih ieu aduh. Masalah naon emang cerita atuh, saya jelema mah meureun kula bisa ngabantu. Gitu. Masalah naon emang? Masalah eta lah. Hirup aing kieu bae ti dieu. Oh, emang sih hayang naon, hayang meuli naon? Itu yang berubah gitu. Yang jadi diri sendiri. Emang sih yang diri sendiri gitu. Oh, yang mau diri sendiri tapi emang hayang meuli naon nanti kayak hayang naon? Hayang meuli motor yang nyanyi mah. Ya. Aing boga HP. Ya, jeung si Abah ya jual, belikeun ka motor. Oh. Oke. Okay. Bener ya. Oh. Ulah dipake jeung naon. Oh. Jeung meuli naon. Motor kan? Ya kabeuli motor dua ye. Emang oh. Woi. Hei, kunaon sia? Kunaon sia? Eh, sia ngaganggu aing bae di karunya baturan aing keur galau. Kalau kunaon? Aing meuli motor cenah aing boga HP ye. Hiji ye. Kabeuli lah jeung meuli motor Beat mah hiji. Itu, heeh. Bener ye. Oh. Ya HP kabeuli ye. Tapi eta beneran HP nya aing. Awas dibelikeun. Yo. Cekal sih ta. Enak jogging heula nya. Oh. Oke. Tangguhan. Nuhun nya. Heeh. Salaman sih jeung aing. Ah gitu. Ayo bang heula nya. Oh. Saya nggak mana? Eh, atuh sia ka mana? Tah baturan aing. Bising keur galau. Nah, sih iklan cerita galau kunaon sih. Hah? Kalau kunaon, kira awewe. Awewe teh. Eh, eta keur budak keur naon teh duaan. Ngomong lain ya. Tuh sambut aing nya. Eh, sia, keur ngomongin saya sia. Itu si Rintik lain sih duaan tuh. Mana? Itu tuh. Eh, heeh. Tadi aing mere hadiah ka nyana. Oh. Mere HP. Aja kita dituker jeung motor, abe sia momotoran duaan si Rintik. Oke? Heeh. Bejakeun ka nyana. Ah, sip. HP-na kita tuker jeung motor. Ya, oke. Tadi dulu nya, bejakeun ka nyana lo poho. Ah. Oke. Aing mah masalah awewe. Assalamualaikum. Salam. Adi Nasya, assalamualaikum wala. Heeh. Perkenalan teh dia duaan, keur homo sih nya. Pak Iya, udah bae sih ngomong deh. Sing geus ka ditu si Roy lah. Aing dek dek Sia si Roy gara-gara sia. Kadang ka dieu aing kana homo bae kunyana lah. Aing keur ngomongnya jeung si Bocil geus ka ditu si Roy lah. Ka ditu ka ditu. Ribet sia. Cenah sia dibere HP ku si botak. Terus sia. Ka si botak. Botak dia ya mah. Jadi aing nyeula teh di kantong sia jeung aya naon. Botak. Naon ieu? Asbes. Dia yang selfie teh. Ayo, ayo. J 2 3. Dia yang nyelain. Nah, ini monyet sih. Itu nyawa ya si monyet kan sih. Monyet. Hah? Monyet. Oh ya. Botak mere apa ya monyet yang parah sih. Kan jadah ya udah. Jadi wong aneh. Lah, lempang lah. Ayo lah. Ayo. Oh aja ya, Kak. Oh. Jangan anjing wae deui. Nah, tadi itu sih atuh. Mana? Tukaran motor. Kalau motor gimana? Di itu tuh, yuk. Garuk. Halo, ayo. Mang, urang mau beli motor yuk. Mana duit? Gua duit mong sia. Tukerin HP. Hehe, apa naon? Ya mana ya? Apa naon yuk? Kenyal tah menang si botak. Paling dia. Lain dibere. Mah mere, yang anak mere. Yakin sih mah. Mang maling siapa? Mere, akan si botak mau panggil yang mana? Botak teh monyet sih. Botak monyet. Foto Selvina. Oh, tapi tuh orang monyet. Emang sih mirip. 12, bedana. Harusnya naon? Mah duit tah, bukan itu tuh kurang tuh. Apa dong mah? Oh, iya bayar teh. Ya naon 2000 doang. Dari mungkin duit ya. Dia cekel wae ya duit ya. Ya, saya mau menang motor itu. Baik. Mana? Motor itu. Kumaha aja? Eh, kumaha sih? Aja mau mana? Oh, ya bohong. Tah, puncak jasa. Eta. Oh, iya kumaha yang meuli? Oh, aing mah yang motor nu bagus lah motor ieu. Oh, tuh. Atuh tuh cukup ieu mah naon. Kita pantes coba ke boga naon. Meuli sepeda, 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 sepeda. Sepeda. Bunga. Nang naon? Oh, tampang buka motor sama. Naik beca naik delman. Iya jadi kuda gitu ya, jadi kuda. Masih dulu lah, rukap. Bawa. Jelas. Nah, motor kalau naon apa naik HP naon jimbot tauin HP. Kumaha bos teu bisa tukeran motor. Oh, ini nyaho ieu. Kudu kumaha deui urang. Ada dicokot di si botaknya.